Oh, keur kieu ya. Ngarit. Kumaha cageun? Ngarit alhamdulillah. Oh, syukur ya ari Aduh, cageun mah. CS ieu besti. Aduh. Ya, gimana? Alhamdulillah beres. Ade oge. Ka mana wae jarang papanggih. Aya, tara ka mana punggung. Mending ieu arek marodoma. Ribu wa euy. Geus arek marodoma duing aya. Kumaha wa? Kumaha Garut. Tapi teu. Tereh gacang eta mah kumaha Garut mah. Tereh boga bati. Oh iya wa iya. Aduh. Duing itu loba teuing. Loba teuing wayah teh can balik ngarit ieu geus asar oge. Berarti jadi juragan aya nu wa. Aduh. Alhamdulillah lah sampingan. Heeh. Kubu wa. Pamining, Heeh. pamining ku butuh. Ini rasa barahiji karena ayeuna. Dua, Eh, lalaki jeung awewena. Heeh, atuh burung eta mah. Aneh. Jumlahna ting sabaraha da teh kahitung teh. Bingung. Lain aing anu anu bego atawa kumaha ieu teh? Tara dihitung ieu mah. Keur mah keur aing teh lieur. Irik otong teu? Geus aya saminggu jeung otong teh teu papanggih, kamari keur hujan papanggih teh. Manehna leuleumpangan galengan. Arek ngonten wa ieu teh. Kita tadi ditungguan, eueuh mana geus ngubuludugan kieu. Oh, nya otong teh jalir janji. Heeh. Nah, emang kitu biasana mah. Otong nu sok teu heula nyampeurkeun. Tulikeun atuh lah ya. Wani sabaraha gae? Tong sok sese ya mah. Jeung udah jeung kopi ge jadi lah Oh, jadi ya mah. Nu penting mah ngebul. Ah, tah kitu. Daripada ieu aduh ya. Geus lukat-leket kasang kieu. Ah, Ya. teuing lah dua bungkuseun jadi Lamun meureun. papanggih jeung otong salam gitu nya. Ya, insyaallah, insyaallah Lami teu patepang sareng otong. Heeh. Kumaha ieu dua bungkuseun lah. Gae lah. Heeh nya. Geus leuseuh ieu mah mudah mamawa. Kopi na ge kopina. Kopi siap. Full. Full, oke. Salaman atuh dia. Tanggung heula ku ieu nya. Gae. Mangga atuh. Mangga mangga. Bade sakalian. Hayu. Ah, ieu mah bade reureuh heula we di Oh, bade dieu nya. reureuh heula. Nya. Lumayan, lumayan. Aduh, ieu mah ieu. Order, order lah daripada nganggur. Aing mah. Aduh, aduh. Ieu mah ampun ya. Wah.